Hujan geus sabaraha minggu. Seminggu Jack gitu lah kemarin. Pamajikan kemana? Hah? Pamajikan. Lah ya di imah ge di dieu dek dipariksa ya ka Mantri Adul nih. Itu urang anter urang jajak. Oh, ayo atuh ah. Kayak mumpung geus balik. Heeh. Alah. Di mana kitu imahna ieu teh? Oh ya. Punten. Mangga, saha di luar? Iya, abi pasien, Pak. Saha nu di jero? Iya, abi dokter. Oh, Mangga kalebet. Siap atuh, Pak. Ten. Buka atuh. Apa ieu teh sigana dikunci, Pak? Muhun ieu teh dikunci heula ieu teh, dikunci. Sok buka atuh. Nya eta buka ku di dinya tuh. Naha? Nya buka ya abi kakunci. Astagfirullah. Aya dokter kieu nya. Mangsa anu geuringna. Itu. Nah, atuh buat anu kerja kerja pertna. Eh. John, mana teh salah di dinya nu kajero. Balik bilaan. Iya, Pak, pasienna tah. Oh, sok mangga lebet. Nuhun, Pak. Beres. Alhamdulillah. Terus kumaha hasilna cenah? Cenah. Mantri Adul. Kudu rawat jalan namanya. Oh, rawat jalan. Nya, kitu we tuturkeun meh cager. Heuh, sugan we atuh lah. Bisa sorangan? Bisa tuh. John, Euy. emang kunaon? Iya, aing keur bersihan jalan. Ah, bajana mah gering, nah. Heuh, udah geus dipariksa tadi teh aing teh ka Mantri Adul. Kumaha teh Mantri Adul? Tuh, cek Mantri Adul cenah kudu dirawat jalan. Geus ku aing dirawat jalan, kudu bersihan. Beres aja. Lieur jelema teh ieu. Karupa pisan. Mana yang lieur mah? Terus, terus. Yo, terus. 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 Tanpa, tanpa. Tanpa, tanpa. Sebat emang puso ieu nu ngalewat. Mata nih gue, Pak. Mas, mas, mau jadi pacar saya nggak? Gak mau, Pak. Aku cuman tukang Kindle. Udah sadar diri langsung aja, mas. Eh, jarang-jarang loh ada cowok kayak gitu. Mas, saya beneran mau jadi pacar kamu. Gak mau, Pak. Aku udah punya istri.